Hup. Naon aku? Lapar. Tuh aya kedai gotong eureun heula. Kalem aya duit mah. Oh, yep. Sabaraha mana duit tuh? Lah, guat wae gampang. Yap, Bro. Wah, sigana euy. Ngeunah loba menuna ieu mah. Punten. Aduh teh ieu teh bari pesan. Mangga bade pesen naon? Nah, naon? Ai di aya bajigur wae. Hah? Bajigur? Eh, aya bajigur tah? Tah ya tuh Abah, kan ieu mah angkringan, aya sop buah. Aduh, mah. Kira-kira apa di bajigur? Mau bertanya tuh di dieu mah. Ganti atuh ganti. Sok ngera-ngera kumaha ya aing mah hobi nok bajigur ya eueuh mah naon aya sok kawakeun tapi kalem duit mah loba tah. Satu teh campur we. Dua nya. Oke, siap. Lain itu jalma baru rungek naon ka dieu nya kos we baru ga duit. Tadi juru tangarana tah bari nyarane so di dinya. Heuh, lamun teu ngawe mah hareuna ah, jeung lalaki. Angape aing ngawewe atuh sia teh mun deui parah pisan unung. Tuh. Pak cepot. Iya mah kape. Eh bawa duit gitu, dimayarna. Eh mau duit. Dah montong sok iya kenteng, dah gerai sakit kira kira tegap belak duit mau montong nah ngajak kurang mana? Gak ku mama ya pak. Tenang tuh dulu, ini kerdi. Nah, kemas baju umumnya. Oh, kalem. Yes, yes. Kalah sah. Wah, mantap we. Yo, bajigur, bajigur. Aduh, sugan we aya bajigur di dieu. Ieu teh. Mantap we. Jika nu kampungan pisan atuh, kampung es campur we. Am. Mantap. Mantap. Kaciri pisan maneh mah jika nu laparna teh era tuh. Icing mah dikocekeun heula tuh ame amis. Ngeuleun. Dah kan. Ya mana orang mesti biak. Saya ulah aku udah ngena kena sama tuh buru ah. Sok atuh makan. Sorry. Buru bisa keburu balik manten tuh mau itu baju muda. Bila mah tuh ngarurusuh pisan lah aing mah. Beraan teh? Es buah ya pak. Mohon. 10.000 pak. Mohon. Teh nanti salah. Ayam murah-murah teh jawab mendingan nanya. Wah, itu cara namanya mau keluarga ini berarti. Ya, oh, atuh. Eh, itu lumayan nama. Nggak nah, cukup itu rencangan itu. Oh, oh, oke, okay. Siap. Bos. Oke, Mang, siap. Ya buru, saya kumpul kapan lu? Lu aing jadi kampe sekam ya. Puasa. Antep. Eh, dagang siji 5.000-an ya. Janten 15, A. Danut tadi tak can dibayar rencangan A. 15.000 teh. Oh, numang ateng can dibayar. Cara mempar urung tuh bawa duit malah yang jajan ya cah aing malah aing ke mau duit sakit kia nadoi yang ngeset teh kuabi dibayar teh ya siap nun ulah kapoknya ya teh mah jalan magarelo dipercaya batu terang